cicing sia rumasa lalaki tak kuring di Karawang lamun ngayakeun pengajian tara lomba gondang bapak-bapak tara olo undangan nu disebarkeun 500 nu datang 5an bari aki-aki kabeh nopat nunutan nu hiji batu untuk nama kiai mamatahan karpet sebal ngondang bapak-bapak olok undangan mending ngondang ibu-ibu teu olok undangan ibu-ibu mah nu disebarkeun 5 undangan kali 5 majelis nu datang 500 hebatna ibu-ibu kan olok kejo cicing sarwana matak nyuguhan ibu-ibu mah ih resep tareh ditarimana teh nyaho tinggal kardus we pararinah eusina teh nu kana tas nu kana kutang lo banget teu naon barokah bawaan balik mun nyuguhan bapak-bapak awet bapak-bapak mah awet ti parolototan heuh kieu ngadaraguan meleng sawareh we meleng leungit teh dina piring kamarana asup ke jero kopea sok geura riksakeun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra 'abdahu liyuriyahu min ayatihil kubra. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu. Tapi Jabrahdon Rajab di bulan Rowah bari nyambut kapala linter jadi naon cenah Bu Jabrahdon jadi berkat tilu ya tilu dus komplit ya kayak gembol apapun namanya mau Rajaban mau Jabrahdon yang jelas hikmahnya kita bisa bersilaturahmi, yang jelas hikmahnya kita bisa bertolak ilmu. Alhamdulillah. Mudah-mudahan segala macam pengorbanan para panitia, harta, tenaga, pikiran dijadikan tabungan-tabungan amal soleh. Amin ya Allah ya Rabbal. Apalagi para kaula muda, para bikers, alhamdulillah anu bieu ngajemput pakai motor diseseren mobil batu seak lamun teu dibantuan ku bikers penting jam sabaran nepi ka dieu taeta dianggo ibadah memperlancar supaya perjalanan ceramah simkuring teu kaganggu. Mudah-mudahan ieu nu ngajemput tadi sing diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Oke di dia sedulur-dulur orang di TLSM mudah-mudahan ya sing diberkahkan ke Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus para alimin ulama, para kiai, para asatid, guru-guru orang sadayana. Alhamdulillah berkat pelajaran-pelajaran di guru-guru orang sadayana sedikit banyaknya kita mampu melaksanakan ibadah. Karena dengan tolak ilmu yang tidak ada batasnya cuma mati saja, kita terus bisa melangkahkan kaki kita ke majelis-majelis ta'lim. Termasuk pada saat ini niat kita tolak ilmu, niat kita silaturahmi, sepulangnya dari sini kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Dan kita doakan para ulama, para kiai, guru-guru kita dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Salerasa ibu punten ya teh simkuring katunuhan kene ya teh. Wengi tadi simkuring di daerah Taman Sari, Ciapus, Calobak, daerah Kampung Calobak, Taman Sari. Jadi wengi simkuring nginep di Ampera, di Villa Ampera. Keresan dia berangkatnya di
Kampung Petir Ampera lewat Caringin ka dieu. Margina wengi ayeuna di daerah Gang Kosasi, wengi ayeuna Cikaret Capus Gang Kosasi, haul Pangeran Jonet pamit lepat. Masih kene keturunan ti Pangeran Diponegoro. Pangeran Jonet, Pangeran Diponegoro. Enten wengi ayeuna teh ti Kesultanan Jogja ge pada sararumping. Keleresan sim kuring kebagian jadwal katilu terakhir ceramahna. Jadi kuring ek balik dewe ka Ampera Kapila bade molor dewe gitu. Nya dendam atuh sim kuring. Da deukeut ieu jadi. Ngahaja pami jalur Bogor sok tilu dinten alhamdulillah. Makana pun bojo mah tos ngamaklum ditinggal-tinggalkeun ku sim kuring dan geus percayaeun. Asep mubarok mah ka mana-mana geus setia. Sok sanajan loba kabejakeun mu balik nyararandung sim kuring mah teu ngaruh. Bener ibu teu ngaruh. Moal ge sim kuring moal bebeja. Oh, jadi kalau pasan ge mah geus kapalang ah. Bo. Seneng jadi umat Kangjeng Nabi asal luhur teuing di dieu we. Bahagia jadi umatna Nabi eta daripada kapoe mending ka dieu ieu kosong geraknya ka dieu yang nya dirinya mah kapoe panas di dia mah ieu coba ngahaja jadi ajakan ku aing ka dieu karunya aing nepon ini kapoe kitu kok mungkin mamingkin panas ece sok kurang kumaha aing setiana coba eta keun bae hargaya dibegaan geus panginten kedahna ieu ngageser ka dieu kitu supados lain tatadi atuh karunya kan karak datang bisi eraeun ka dieu nah urang nu geus jiuk ngeser sok kira hayo karunya eta meni heser tembusan esot atuh nangtung ngeserna astagfirullahaladzim karunya itu terus geser neng kapal itu salib bagian so kapal tuh masih kena kosong sok menyanak murang kalimah karunya kapanasan ka dieu ceu atuh kan bae lah sok ka dieu tos kena batur geus usad isen bujur segala rupa bo seneng jadi umatna Kangjeng Nabi. Subhanallah. Ibu bapak sadayana urang teh umat Islam punten urang teh umat Islam umat nu paling beruntung di hadapan Allah dibandingkan jeung umat nu sanes. Mana Asep buktina yen urang umat nu paling beruntung di hadapan Allah dibandingkan dengan umat yang lainnya. Sejarah membuktikan dulu ketika Mesir dipimpin oleh salah seorang gubernur bernama Al-Hadawi Abbas. Saat cina bu, aku pingin mantap kayaknya, ame ayah bawain balik. Resiko najeng ibu-ibu mah kudu jelas gitu kan. Sama biasanya pengajian ibu-ibu semangat nama semangat, capek ibu-ibu mah dibandingkan jeung bapak-bapak mah. Cicing seru masa lalaki. Tak kuring di Karawang lamun ngayakeun pengajian tara lomba gondang bapak-bapak tara olo undangan. Nu disebarkeun 500 nu datang 5an bari aki-aki kabeh. Nopat nunutan hiji batu untuk nama kiai mematahan karpet sebal ngondang bapak-bapak olok undangan mending ngondang ibu-ibu teu olok undangan ibu-ibu mah nu disebarkeun 5 undangan kali 5 majelis nu datang 500 hebatna ibu-ibu kan olok kejo cicing sarwana matak nyuguhan ibu-ibu mah resep tareh ditarimana teh nyaho tinggal kardus we pararinah eusina teh nu kana tas nu kana kutang lo banget teu naon barokah bawaeun balik mun nyuguhan bapak-bapak awet bapak-bapak mah awet ti parolototan heuh kieu ngadaraguan meleng sawareh we meleng leungit teh dina piring kamarana asup ka jero kopea sok geura riksakeun bo
Emang dunia geus dibikin ka ibu-ibu sih. Da Indonesia ge lain nu bapak-bapak nu ibu-ibu, buktuna disebut ibu pertiwi. Lain bapak pertiwi ieu. Jakarta nu awewe deui make ibu kota, lain bapak kota. Laras teh maka aya hari ibu. Ya eueuh hari bapak mah. Laras teh ih hebat ibu-ibu, dina awake bea ku ibu. Lalaki mah teu kabagian indung suku, tuh indung lain bapak suku. Laras teh bitis ibi lain mangtis. Bujur ibu leres teh nya mata emak biwir ibi buuk ibu ceuli ece awewe kabeh nepi ka kadaharan saep ku ibu-ibu buras bugis bakso mbak awewe nah berarti sanes maso bakso bak tagor bakmi mie ayam umi itu nya cilok enci awewe na oh lalaki aya pak aya tong sieun papais aya tuh bapak aya tah lalaki kabagian teu beakeun teuing nah itu jadi ngalawak atuh aing teh akan bae panjenengan dibayar. Gue cicing tong gandeng. Bu da ieu mah syiar, namina syiar teh kan vitamin mun dina obatna. Sabab dinu kieu mah nu tara ngaji ge aya nongol. Cuan dibere bunga mah mulai resep. Ih ngeunah ngaji teh, isukan marek ngaji deui. Amin. Itu udah beda kicupna nu tara ngaji. Oh biasa seuri biasa. Ya ulah molotot, ulah jamedun, ulah kaciri ku batur aya jamedun. Itu. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Al-Hadawi Abbas, gubernur Mesir, manggil 3 tokoh agama. Hiji pastor Yahudi, kedua pastor Nasrani, katilu ulama. Eta ulama langsung dipimpin ku salah seorang ulama terkenal namina Al-Imam Muhammad Abduh. Saja nabu Imam Muhammad Abduh, kata ulama besar. Begitu sampai ke istana gubernur, cek gubernur Mesir kia cek Hadawi Abbas ngahaja kaula ngondang ke Araranjeun 3 tokoh agama, kaula rek menta pendapat ti Araranjeun kira-kirana saha nu pantes asup ka surga. Ya pertanyaan siga heureuy tapi jawabannya jero ya. Berat. Saha nu pantes asup ka surga? Coba pastor Yahudi anjeun ti payun komentar. Eta si pastor Yahudi nolak. Cek pastor Yahudi, maaf gubernur, ke kaula mah pandeuri bae belakangan lah. Tah pastor Nasrani heula. Atuh imam eta Al-Hadawi Abbas gubernur Mesir manggil deui ka pastor Kristen eta Nasrani. Coba atuh pastor Nasrani anjeun ti payun komentar karena pastor Yahudi nolak engke cenah belakangan. Anjeun pastor Nasrani sami pastor Nasrani ogen nolak. Cek pastor Nasrani ke kaula terakhir tah pemimpin Islam Muhammad Abduh heula. Akhirna Imam Muhammad Abduh nu dipanggil. Cek gubernur Mesir, ya Imam Muhammad Abduh, anjeun siap komentar ti payun? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh, siap. Siapa takut? Maju Imam Muhammad Abduh. Kita suka bahasa punana gitu bu pak, keur alit keneh, rada cadel mau naik dijewer teh kukuring diancam. Awas, jangan bandel. Apa atut? Nyebata apa atut? Siapa takut cenah gitu. Apa atut? Ingat teh karena bahasa budak eta apa atut bari seuri teh atuh kuring rek ngomong kitu jadi. Bahkan kuring mun balik di mana-mana teh ayah puyang bawa adus ngomongna teh sok kitu we budak. Teu ayah pulang bawa kardus teu berkat di panitia biasa kitu kuring mah biasana. Teuing di dieu. Oh ayah. Nuhun. Ya nuhun. Tak kedah saling emotan. Sok si eri hilap. Ibu serius kuring pernah kejadian trauma nepi ka ayeuna.
Bener. Wih ngaos teu nyanak berkat lengoh ai datang teh ka bumi pun bojo ngambek. Bener Jamadun. Ulinnya. Ulin. Geuning ngelengoh ceramah. Geuning teu mah berkat panitiana pohoeun. Coba keur makuring capek datang ka imah pasea. Mantak ti harita jadi peringatan ti harita. Daripada kuring balik ceramah lengoh capek pasea jeung pamajikan di imah mending ribut jeung panitia demi kardus. Bohong ngaji bohong tuh aya tuh panitia bohong ngaji tong dianggap peureuy. Oh serius berarti nya oh nya geus sakit hati. Eta cek Imam Muhammad Abduh cek Gubernur Mesir Hadawi Abbas, siap anjen komentar Imam Muhammad Abduh? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh, siap. Maju Imam Muhammad Abduh. Hei Gubernur, naon masalahna tadi? Cek Gubernur Mesir kieu masalahna. Menurut pendapat anjen kira-kirana saha nu pantes asup ka surga? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh tegas. Penuh keberanian, tanpa ada keraguan lagi, kata Imam Muhammad Abduh, kalau seandainya Yahudi dimasukin ke dalam surga, maka pasti kami umat Islam semuanya ikut masuk surga. Dikaget pastor Yahudi. Pastor Yahudi kaget. Kata pastor Yahudi, enak-enakan aja Yahudi yang dimasukin ke surga, Islam mau ikut surga, masuk ke surga. Kata pastor Yahudi, hai Imam Muhammad Abduh, apa alasannya? Kalau Yahudi dimasukin ke dalam surga, Islam ngikut masuk surga. Nah seceramah di TK ente itu. Kalau seandainya Yahudi dimasukin ke dalam surga, Islam ngikut masuk surga, apa alasannya Imam Muhammad Abduh? Dijawab oleh Imam Muhammad Abduh, kalau seandainya Yahudi dimasukin ke dalam surga, maka Islam semuanya ngikut masuk surga. Alasannya sebab kami umat Islam iman, yakin, percaya kepada Nabi Musa dan risalahnya. Maka pastor Yahudi kan tidak bisa menghujah lagi, karena yang diagung-agungkan Yahudi kan Moses. Moses itu bahasa kitanya Musa. Sampai-sampai Baitul Muqaddas diakui terus oleh Yahudi bahwa Baitul Muqaddas adalah tanah sucinya Yahudi, kata mereka. Karena dulu ketika Moses dikejar-kejar Raja Ramses, terang Raja Ramses ibu, Adina Kejo Rames. Oh, Fir'aun ya pokoknya. Waktu Nabi Musa diudang-udang ku Fir'aun rek dibunuh, Nabi Musa ke pojok ke Lautan Merah, lari ke depan Lautan Merah membentang luas, balik ke belakang Fir'aun sudah dekat mau membunuh. Bingung Nabi Musa mau menyelamatkan diri, bagaimana caranya? Cari jembatan, nggak ada jembatannya di Baitul apa di Merah. Mau bikin dulu jembatan, pugu jelas harita canain dagang semen. Akhirnya Nabi Musa minta tolongna ke Allah, ya Allah ya Rabb, selamatkan aku dari kejaran Fir'aun. Maka Allah nyuruh kepada Nabi Musa untuk memukulkan tongkatnya di Lautan Merah. Inilah salah satu mukjizat Nabi Musa, dipukul Lautan Merah dengan tongkatnya Nabi Musa, lalu belah Lautan Merah. Nabi Musa mampu menyeberangi Lautan Merah tanpa jembatan dan menyelamatkan dirinya di satu kota kecil yang bernama Baitul Muqaddas. Makanya sampai sekarang Yahudi Israel nyerobot terus Palestina, sebab dianggapnya Palestina, Yerusalem, Baitul Muqaddas adalah tanah suci Yahudi. Sampai detik ini anak-anak kita orang Islam di sana akan dibantai terus ku Yahudi Israel. Mungkin ke seratusan juta nu dibantai tiba heula ku Israel Yahudi. Ieu licikna Amerika anu baroga HAM di ditu, anu nyarieun HAM di PBB. Giliran tentara Palestina
ngelemparin granat 1 ke Israel, yang mati Israel 2, jadi masalah di Amerika. Itu pelanggaran cek HAM PBB. Tapi nepi ka ayeuna Israel ngabantaian umat Islam di Palestina, mana nu ngomong di Amerika teh aya nu ngomong ta PBB. Bener tuh, bener tuh kalicik. Giliran Islam dibantaian maku Israel, Amerika cicing. Dan memang darurung jeung reregan eta. Amerika jeung Israel teh darurung jeung reregan, nu burung jeung Medan. Dibantaian bae umat Islam. Mata kurang doakeun umat Islam Gaza Palestina diberikan kekuatan oleh Allah, diberikan kemenangan oleh Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, Yahudi teu bisa ngahujah. Begitu dijelaskan ke Imam Muhammad Abduh, lamun Yahudi diasupkan ke surga, maka kami umat Islam kabeh milu asup surga. Alasanana sabab kami umat Islam iman percaya ka Nabi Musa jeung risalahna. Kedua, cek Imam Muhammad Abduh, lamun ayeuna Nasrani diasupkan ke surga, maka pasti kami umat Islam milu asup ke surga. Kaget ieu pastor Nasrani. Naon alasanana Muhammad Abduh? Dijawab ku Imam Muhammad Abduh, lamun Nasrani diasupkeun ku Allah ka surga, maka pasti kami umat Islam kabeh milu asup ka surga. Alasanana sabab kami umat Islam iman, cinta, percaya ka Nabi Isa jeung risalahna. Maka pastor Nasrani ge teu bisa ngahujah digitukeun. Diteruskan ku Imam Muhammad Abduh, tapi hampura cek Imam Muhammad Abduh, lamun kami umat Islam nu diasupkeun ku Allah ka surga, Yahudi Nasrani teu milu asup ka surga. Molotot eta dua pastor. Bener-bener licik ya Muhammad Abduh. Giliran urang nu asup manehna milu, tapi giliran manehna nu asup urang teu dibawa ieu. Cek dua pastor, naon alasanana Muhammad Abduh? Ulah licik euy. Dijawab ku Muhammad Abduh, lamun Islam nu diasupkeun ku Allah ka surga, Yahudi Nasrani teu milu asup ka surga. Sabab Yahudi Nasrani teu iman, teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ai Nabi Musa mah Nabi Isa geus jadi kewajiban umat Islam, nabi dan rasul yang wajib diketahui leres. Tapi Nabi Muhammad teu dipercaya ke orang Yahudi jeung Nasrani. Yahudi Nasrani teu iman, teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan yang rekayasa nepi ka ayeuna ngahina terus ka Kangjeng Nabi Muhammad. Dengan cara-cara modern kan orang-orang Yahudi nyieun gambar karikatur, bikin gambar cemen, nyieun gambar kartun Nabi Muhammad di Perancis. Tapi kan diberi hadiah ke orang Amerika nu nyarieun gambar kartun Nabi Muhammad. Kan tujuanana rek ngalecehkeun ka Rasulullah, rek ngahinakeun ka Kangjeng Nabi, rek ngagejretkeun nama baik Rasulullah. Maaf moal berhasil. Yahudi Nasrani satekah pola hayang ngancurkeun kamuliaan Rasulullah, moal berhasil. Naon sababna? Sabab nu ngajaga kamuliaan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah langsung. Hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin aba ahul amjada saunalis tarokus falam yusibhum min adamiu abihi. Sakitu ge ayaan ibu-ibu mah, bapak-bapak mah nyekek deh. Hafidhul ilahu karamatan li Muhammadin, ngajaga ngaraksa Allah karena kemuliaan Kangjeng Nabi Muhammad. Jadi nu ngajaga kemuliaan keagungan Kangjeng Nabi Muhammad nyaeta Allah langsung. Satekah pola Yahudi hayang ngancurkeun nama baik Rasulullah, moal berhasil sabab Allah nu ngajagaana. Alhamdulillah. Bu makana nu diinget-inget ku urang teh jalmi pilihan jalmi paling istimewa. Sok sanajan Nabi alim istimewa ku urang, tetap urang mengakui sadar bahwa Nabi Muhammad adalah manusia paling istimewa.
Salila umatna harirup kena di alam dunia pasti ngaran anjeuna pada nyebut-nyebut. Bener tuh. Ka urang macan tang tuh. Leres itu eueun bauheun bahkan. Tapi Rasulullah di seluruh pelosok dunia jelema nu iman pasti nyebut-nyebut anjeunana. Leres teu? Atau asep buktikan mana cenah keistimewaan Kangjeng Nabi, kesempurnaan Kangjeng Nabi. Yo, urang sambil mengenali dia supaya tambah kuat cinta urang ka Nabi. Ulah kabawa ku sakaba-kaba ayeuna teh loba iman Islam anu gararoya teu kaop aya nu ngaku nabi anyar milu percaya teu kaopan teu kaop aya nu anyar milu kanu anyar. Oh jelema ayeuna teuing kabawa sakaba-kaba teu istiqomah teu kaop nempo awewe anyar lalaki mah kitu cicing lalaki. Iman mah kudu dijaga, awas. Nabi Muhammad Nabi terakhir, Rasul terakhir, teu aya deui nabi sabada Nabi Muhammad, titik, harga mati, tidak ada tawar menawar. Ulah kababawa di Bogor heboh panen ngaku nabi baheula teh nya musadek menang wahyu ti malaikat Jibril di Bogor cenah teu eling malaikat Jibril nyasar ka Bogor atuh ka Cikampek sakedeung atuh. Da kuring sering ka Bogor can pernah menang wahyu. Mun tales menang tak ting dia menang ting henteu nah cicing da jadi Bogor kan. Aya we nu milu percaya cirina imana bobrok ta jelema make percaya aya deui nabi. Puguh Mirja mah Gulam Ahmad nu ti India teh ya pamarenan akina si Syahruk percaya ka dinya. Ketna naonan ya Allah iman gara roncang gitu sakieu teh masih kena aya peringatan muludang jeung rajaban tetep masih kena loba dulur urang nu goncang akidahna komo upami tos teu aya peringatan hancur rarasaan ningali syariatna. Leres teh untung masih aya untung masih kena aya peringat mantak penting peringatan teh itu mending ngajeblak gitu peringatan. Udah lain sakada ditulis ieu teh kudu dibaca karunya panitia teh sataun nyieun ieu teh upama kayak penampakan tuh digigir pembunuhan tuh teu atuh nengan foto teh tong nu kitu siga balik musir jin aing bodasan saeutik atuh lageunuk teuing geus sakitu-kituna beureunan aing mah ayana cuma penek, pesek, benek, puas. Tapi syukuran, alhamdulillah. Meskipun pendek, ingat kaidah orang Arab. Kata orang Arab, al-qasir nisful fitnah. Jadi kutok lain kutak, fitnah. Al-qasir nisful fitnah. Jelema pendek biasana cerdas. Rektor cerdas kumaha jelema pendek mah otak kana hate teh deukeut paling sajengkal teh. Cerdas. Tapi aya deui kaidah at-tawil nisful jamil. Nu jangkung biasana kasep gitu. Nu jangkung makas, nu pendek macar. Jadi nu cerdas masuk naik. Nu pendek masuk. Nya di mana-mana mah nu cerdas mah naik. Jeung nu pararan naik masuk cerdas. Ibu terang Abu Nawas, sejarah Abu Nawas terkenal kemana-mana. Eta Abu Nawas leres teh eta teh ulama Abu Nawas teh tapi jalmina pendek alit. Abu Nawas cerdas teleh hujah we Abu Nawas itu pernah pan di Baghdad Abu Nawas gegerewekan ke masyarakat Baghdad. Hei orang Baghdad ulah coba-coba narima semah di luar Baghdad anu asup ka Baghdad jelemana leuwih pendek tibatan kaula. Itu masyarakat Baghdad demo ka imahna Abu Nawas. Nah naonan eta nyeun aturan Abu Nawas? Ulah narima semah leuwih pendek ti anjeun. Naon maksudna eta? Dijawab ku Abu Nawas, kuring pendek cerdas, komo aya nu leuwih pendek tibatan kuring. Berarti leuwih cerdas eta. Sieun ka saingan. Sieun ka elekeun. Abu Nawas mandak nu pendek mah cerdas. Nu cerdas mah halus
Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, pan aya peringatan teh nya aya. Apa itu peringatan? Kan peringatan teh gaduh makna tilu. Hiji tina peringatan teh aya nu diinget nu kadua tina peringatan teh aya nu diingetan, nu katilu tina peringatan teh aya nu boga ingetan. Eta makna peringatan. Hiji makna peringatan aya nu diinget-inget. Saha nu diinget-inget? Kangjeng Nabi Muhammad, tentang Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nah make kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyandak hikmah tina perjalanan Isra Mi'raj Nabi. Naon hikmah nasib? Semakin bertambah kekuatan kualitas iman orang jeung cinta orang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Sabab lamun timbul kekuatan hebat cinta orang ka Nabi, maka insya Allah apa yang dicontohkan oleh orang yang kita cintai, apa yang diperbuat oleh orang yang kita cintai, kita pun ingin melakukannya. Naon geus disunahkeun ku Rasul, urang hayang nurutan. Naon geus dipidamel ku Rasul, urang hayang nurutan. Biasana ku cinta mah sok kitu, leres teu? Budak ngepen ka si boy, nepi ka hayang miara foto si boy. Ngepen ka anak jalanan, meuni di teangan fotona meuli eta budak tempelkeun di kamarna. Budak ngepen ka sleng, nepi ka nururutan eta barudak nyarieun anting di dieu. Si kakak mas seleng cieuna tina emas, barudak di dieu mah tina ram kawat nyamuk teh gini.